Urang taruang tuh sangu pulen sareng tahu sambal atah meni beureum. Ieu teh asin tah, asin cucut di samaraan daun sampeu, alah jangan ditanya, itu kenikmatan yang tiada duanya gitu. Tuh tuh sanguna cuman teu panas pisan, tapi iya sambalna alah biar dicobaan teh ngajeletat merah merona gitu. Ieu teh asin teh make cabe gendot teh, asin cucut dibumbuan tuh, asin cucut dibumbuan pakai cabe bendot tuh. Ieu teh siga daging hayam, tapi siga daging hayam anu teu aya. Daun sampeu we tadi meunang ngababad balik ti kebon, ngababad teh tinu batur cenah ieu teh jampena teh. Yap atuh urang taruang. Allahumma balik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin.